Lu celor biru. Boga duit. Nah, boga tuh. Tapi ulah ngundang si Mang Budeg. Lariut aing mah. Aing capek. Pusing aing mah ya si Brokokok eta mah. Lieur ngomongna, ya pas cung aru tapi di mananya ambe aman. Hayu tadinya. Terus di dinya yuk. Yuk ah. Tadi di we di pos ya. Ayo merenahan euy. Ayo cukup. Asih cukup. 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 Oi. Oh. Yuk, ya. Ayo deh. Geus mun acan lo cok mana? Ku aing isuk ya aing ngider teu menang-menang. Siapa? Geus aya nama kieu we cung aru kieu we jeung udut. Ya. Traktir? Ya ho gampang ke ku aing ditraktir. Dere duit na cung dina meuli. Meuli udut, meuli kopi cung nyantai di dieu. Mumpung eueuh si budeg. Heeh. Rotina aing lapar. Heeh, jeung rotina. Rotina 2, 3 cuk. Ya. Mamanya tuh. Sabaraha tuh sia teh? 30. Ya, cuk. Ale-ale nya. Oh, ale-ale minuman dingin, dingin. Ini kopinya. Heeh. Ya. Mantap ini. Nitip lah ya sakedong. Dong. Jik jik. Pokona aing hayang santai di dieu mah ada. Hayang santai aing ngomong aya Mang Budeg budak teh aing. Capek aing ngobrol aing jeung Mang Budeg teh teu angges-angges. Oh, ya. Oh. Mana sih sekarang teh malam Minggu. Kumaha kitu? Aya wae atuh kamu mah. Aku mah teu bisa na mobil. Na motor aing ya. Saya motor abi kan gagah. Ah ya Allah. Gampang masalah hujan mah kengiuhan. Gampang masalah kengiuhan mah tuh. Dibanguseun deui lah ieu mah. Kapan aing ngobrol aja nu kieu mah. Aya nasi atas ge nyambungnya. Kenapa nih? Ya, jika nunggu lo. Kenapa tuh, Seng? Sayang-sayangan sih, goblok. Sayang. Tapi, perlu kena mobil siap teh. Aku mah kalau mau kena motor mah oke. Kamu kok suka mah? Ya ampun. Si anjing. Ampun gede sayang. Pet. Kamu mah ya. Sayang-sayang. Sayang manuk mau datang tadi. Kamu teh jangan aku ke payung butut. Era angin cuma tuh. Nanti aja kalau aboga ya. Atuh uang mulai sakarung. Mobil sekarung sana kita. Sekarung. Ya, enak gitu mah. Sekarung. Beas bulog mah sekarung. Halo? Ret saya ngoge. Halo? Neng. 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 Anjing tadi sadar. Neng. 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 Tengenah kita ngopi teh jeung udut teh tuh. Dek, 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 cik. Ayo salat tuh. Uwe ke si Pareuman. Uwe, si atas di Pareuman. Halo? Neng. Anjing, iya HP error. Ah, anjing. Kepala panas. Dek. Aik kalau mingguan, ya, ya, naik di AWW. Ngat AWW Aik, yang nak mobil. Aik pengajarkan, ya. Aik untuk nama, sama menit, dua menit, Aik bisa langsung. Yuk, pengajarkan mobil, ya, teh. Erek, ngajar mobil, Erek. Hah? Anjing. Tuh, coy nyacak aing lu. Nyacak aing kena aing. Capek aing ngajar ke dia. Aing teh babak urang sia tuh. Cek aing kena. Mun mah tasya mah mun kudit pisan. Santai, santai, santai. Santai, santai, santai. Lu sia, bro. Lu lagi catatan aing. Hah? Kawani ana. Catatan aing dialungkeun. Cicing santai, santai, santai. Santai, diuk, diuk, diuk. Diuk, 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 diuk. Diuk, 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 diuk. Diuk, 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 diuk. Wah, anjing tuh. Apa aing? Wah, anjing, sekainnya gara-gara siat ah, anjing tah. Pe aing anjing rusak. Anjing siat, eta tadi alungkeuna oge. Oge itu anjing dialungkung goblok. Mana anak anu ngalungkeuna mah nya? Ih. Modal sia mah. Dua aing kek pe kagak goblok ah. Masalah nanti teh mang, lu yang nanti diajar mobil, siapa yang diajar mobil mah ya? Potong bisa diajak mobil. Oh, cik siap. Sok asup mah. Kitoy ka undeg mah. Sok asup. Ya, kipi. Sok asup cenah diajar mobil. Kita kalakan nyarita deui wae sok asup. Asup, sok asup cenah diajar mobil asup. Sok asup. Sok asup, asup, anjing, asup. Sok bukakeun pantol itu nak. Pantol itu nak bukakeun kuncina. Pantol, anjing, pantol bukakeun itu. Buka pantulan itu, nak.
anjing klakson teh eueuh soraan anjing. Emak gagal mobil teh euy. Buka pantona ya, buka kuncina. Anjing. Buka ya kuncina, buka ya Allah. Buka ya pantona ya, buka. Buka pantona, buka. Anjing. Panton itu na buka. Anjing. Pantau ye lah buka ye. Hese hese teuing ampun ceuli. Ceuli apa daging jadi atuh eta teh? Hebat. Hebat cenah. Asuk ade ya naon? Eh, asuk sia teh. Asuk. Yuh, muhanta buka kuncina kita tadi aing teh ngomong. Hese hese teuing ampun kita muka kunci wegenan. Sok geus ngajar mah. Teh, aing kudu kumaha ye? Sok starter eta teh, starter. Starter. Starter cekreken tah, starterna kuncina cekreken. Anjing. Starter. Starter apa starter? Ah. Tah. Ah. Dek, klakson anjing. Ya, ieu mobil gagal meureunnya produk teh. Anjing. Nah, geuni klakson eueuhan. Cenah maneh nu gagal. Ih, ampun teh. Eta starterna etakeun tah, etakeun sok. Oh, ya. Tinggal cekreken ayeuna. Astagfirullah, kalah kang etakeun wiper. Oh, aing. Ampun teh aing capek mang nuar aing aya kalah kang ngoprek wiper ya aing aing capek ya riro ada kayu ieu cenah mah cong galungan we jeung aing lah turun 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 Cicing di dianya orang yang balik sorangan ya lah. Tahu aja hebat anjir dong. Ah, aing teh atuh hebat. Ya anjir. Ya anjir. Ya Pak Haji. Pak Haji. Anjir.